Wali Kota Cimahi Ajay M. Priyatna nembrakeun apresiasina ka salah sahiji kelurahan di Kota Cimahi dinan yang harepan kayaan sesalat COVID-19. Sumangat positif anu ditembongkeun ku warga di eta kelurahan jadi ajen anu mandiri ku cara mawa virus kahadean. Lianti ngaluuhan kegiatan ngabagikeun dana 1001 jiwa atau sasaji ka kulawarga Cipageran anu kungsi ka konfirmasi positif turta dicendekeun cager tina COVID-19. Dina eta kegiatan teh Wali Kota Cimahi Ajay M. Priyatna ngabagikeun sejumlah hadiah ka warga Cipageran anu geus hasil jadi pinunjul dina lomba pantun lawan merbaknya COVID atau lompat lampin. Kaliwatan eta sajumlah kegiatan teh kelurahan Cipageran dibenum selaku kelurahan Panaratas anu nyumebarkeun virus kahadean. Ajay M. Priyatna nembrakeun dina mahabuna sasalad kiwari rea jalma jadi leuwih inovatif turta kelurahan Cipageran sarta waragana jadi daerah Panaratas kegiatan positif jeung inovatif dina mahabuna sasalad di Kota Cimahi. Menyebarkan virus kebaikan ke semua wilayah di Cimahi. Yang sampai hari ini memang yang menginisiasi ini baru di warga Cimahi. Tapi insya Allah akan ke Cimahi. Ajay ngarasa yakin masyarakatna mampu ngelakonan hal-hal positif jeung inovatif. Kawas anu dilakonan ku warga Cipageran najan masih dina kaayaan sasalad COVID-19. Dongkrak ekonomi warga itu lebih ke daripada nganggur di rumah nggak ada punya pekerjaan, itu pekarangan tanam deh dengan sayur-sayuran dengan macam-macam, atau mau piara lele, mau piara ayam, apa semua yang penting kalau kita butuh kita nggak harus keluar uang gitu. Jaga seperti itu supaya ekonominya tetap kuat. Kemudian ada lompat lampin, lomba itu singkatan lomba pantun lawan penyebaran COVID. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.